Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun abdi Acepian di MR ti kelas 11 MIPA 3. Simkuring di dieu bade ngabacakeun biantara. Di kawitan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung ti payun mangga urang sanggakeun puji sinarang syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala parantos maparin waktos ka urang sadayana dugi ka tiasa kempal dina ieu kasempatan dina kaayaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Teu hilap shalawat sareng salamna mugi kalimpah curahkeun ka junjungan urang sadayana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargina, ka para sahabatna, tur dugi ka urang sadayana salaku mantena. Ibu guru pangajen anu kusimkuring pihormat, dina ieu waktos simkuring bade ngadugikeun pentingna hirup sehat kanggo urang sadayana. Urang sadaya kedah atanapi wajib ngajaga lingkungan sareng awak sorangan sangkan dijauhkeun tina sagala panyakit. Kumargi kitu urang kedah ngalaksanakeun hirup sadidinten ku cara anu sehat. Contona mah saperti ibak, meresihan kuku, terus oge sikat waos anu rutin jeung sajabana ari eta mah kumaha urangna. Tapi upama urang hoyong bersih kedah ngalaksanakeun eta. Conto anu sanesna ngeunaan dina sabudaran urang sapertos miceun runtah kana tempatna, teu nyiduh di mana bae, batuk atawa bersin beri nutupan baham. Tah, saupami urang ngajaga kebersihan awak, urang bakal bersih atanapi suci tina sagala kokotor. Bersih teh hartosna bersihna diri sareng lingkungan sabudaran urang. Jadi kedah saimbang diri urang sareng sabudaran urang teh kedah ieu patulung-tulung dina ngajaga kebersihan. Tah, kieu deui eta kebersihan lingkungan ge kudu dijaga ku urang sadayana teh. Urang kedah mika cinta kana kebersihan diri sareng lingkungan sangkan hate urang kabawa bersih. Tah, lamun tos bersih teh pasti bakal suci. Tah, mung sakitu pamungkas ti abdi nyaeta hayu urang sami-sami ngaetakeun kebersihan diri urang sangkan urang tiasa sehat. Hapunten bilih aya cariosan anu pondok nyogok panjang nyugak. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.